Bismillahirrahmanirrahim. Teteh, mama sarang apa di dia baris nganterkeun teteh. Disaprak teteh gubrak ke alam dunia di aais ku mama, dipupus ti ku bapak teteh. Dina danget ayeuna silokana dinten anu pamungkas. Mama sarang apa teteh ngaping ngajaring teteh. Disilokakeun ku lilin anu nyala, nya eta anu nyaangan kahirupan teteh salami ieu. Kukituna mangga bapak geura pimpin teteh dina nyaangan kahirupan anu anyar, kahirupan anu insya Allah berkah dina ngajalankeun syariat ti Allah Subhanahu wa taala. Mangga geura mapah sakedik-sakedik sabari nyawang sabara taun kapengker teteh digubrakeun ka alam dunya. Dina danget ayeuna teteh insya Allah bari siap ngajalanin kahirupan rumah tangga. Teraskeun mapahna teteh mangga masih disarangan kuraka-raka ku para saudara anu aya dina danget ayeuna. Mangga geura ngambah kahirupan anu anyar disarangan ku apa, dicaangan ku apa teteh. Disarangan ku samping anu tujuh nyaita ngalambangkeun tujuh dinten dina saminggu nyaita teteh kedah tumut ka Gusti Kun Maha Suci ngajalankeun sholat anu lima waktu. Alhamdulillah tos nepingnya teteh disarangan ku samping anu tujuh di dianya nyaita ngalambangkeun tujuh poe dina saminggunya. Yen teteh sarang aa engkin upami dina ngajalan kahirupan rumah tangga kudu tetep ngajalankeun parentah ti Allah Subhanahu wa taala, nyaita ngajalankeun salat anu lima waktu oge sadaya sunah-sunahna nya. Anu salajengna bapa ieu lilin teh nya silokana anu marangan teteh nya angan teteh dina danget ayeuna upami bapa niup ieu lilin silokana bapak tehnya eta tos siap tos sayoki tos ngaikhlaskeun teteh ngambah kahirupan rumah tangga anu enggal. Abi bade naros bapak, bapak tos ikhlas, bapak tos ridho. Kukituna mangga geura ditiup lilina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Anu salajengna mamah anu ngalahirkeun teteh gubrak ka alam dunya dan rengat ayena imang rupikan aisan pamungkas aisan terakhir ti mamahnya, mamah anu insya Allah oke bakal ngaikhlaskan
Oke ridho teteh ngambah kahirupan rumah tangga anu mitembayan dina dangetna. Bukitu nabi oke bade naros ka mamah, mamah tos ikhlas, mamah tos ridho. Bukitu nama gak dilepaskan sampingna, diecagen aisana. Ya pertanda yen mamah tetos ikhlas, mamah tos ridho dina ngambah kahirupan teteh anu enggal. Alhamdulillah. Anu salajengna mamah apa mangga tiasa linggih di kursi anu paling tengah, tetehna tiasa majeng. Mangga teteh mayun ka paling dieu. Teteh sidaku di payunan mamah mangganya. Bismillahirrahmanirrahim teteh. Di payunan teteh dina danget ayeuna aya dua insan Allah anu mulia anu kersa ngahadirkeun teteh ka alam dunya, anu kersa marangan teteh dina danget ayeuna. Alhamdulillah teteh kalahir sempurna, cantik kalawan pinter. Ku kituna geura nuhunkeun pidoana teteh, nuhunkeun pangampuraanna kunu jadi indung bapa. Kusabab ridona Allah aya dina ridona orang tua. Oge benduna Allah aya dina benduna orang tua. Kukituna anu kahiji teteh mangga. Geura sideukku geura sumujud kana pangkonan mamah teteh. Disalim mamahna. Bismillahirrahmanirrahim mamah. Bisa prakuring gubrak ke alam dunya dugi kadanget ayeuna mamah. Estuning sim kuring nyusahkeun kunu jadi indung. Indung anu ngakandung salapan sasih lamina teteh. Tak aya peuting, tak aya beurang. Tapi kanyaha indung tak aya kendatna dugi kadanget ayeuna. Kanyaha indung anu bakal marangan teteh. Oke insya Allah barengan AA dina dangetna. Anu bakal marangan rumah tangga hidup duaan. Anu insya Allah rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah. Teteh, Teh Dewi anak mamah. Ku mamah dihampura hidup bageur. Bral geram yang tumugi hidup duaan aya dina kapangjaan salalawasna geulis. Oge aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Teteh, salah saiji tanda pangbakti teteh kasebut teteh ka mamah teteh, mangga diwasuh sampean mamahna teteh. Dikumbah panangana. Teras teteh dua panangan mamah mangga lebet. Teteh ieu sampean anu rela marangan teteh. Kukitu nama gak iya salah saiji tanda pangbakti. Oke kadedeh teteh ka mamah diwasu. Dibasihan teteh dibari nuhunkan pangapura. Oke sabari nyawang sababaraha tahun ka pengker teteh gubra ke alam dunya doge kadangan ayana. Alhamdulillah mangga diangkat kembali ini ya teteh. Sabarantosna kitu mangga disusut sampean mamah na. Mangga digaringkeun deui teteh saparantosna kitu disengitan sampean mamahna teteh. Ibu alhamdulillah sakitu ngabaktina teteh ka mamah sareng ka apa. Bismillahirrahmanirrahim. Teteh mangga geura gabrukeun geura sumujud kana
sampean mamah teteh. Surgana Allah teh aya dina telapak kaki mamah teteh. Matek tong ulah tong sampe nyerikeun kana hate kudu jadi indung nya. Mamah geura hampura teteh dina dagat ayeuna. Hampura segala kakirangan teteh mamah. Alhamdulillahirabbil alamin. Teteh mangga dirangkul mamah nak dipeluknya. Nuhunkeun kaikhlasan ti mamah. Nuhunkeun karidoan ti mamah. Mamah geura harewaskeun kecap anu bakal marangan teteh sareng Aa ngambah kahirupan rumah tangga anu insyaallah bagja salawasna. Alhamdulillah. Teteh oke salah saiji tanda kadedeh teteh. Mangga dikecup kening mamahna teteh. Dikecup kening mamahna ieu salah saiji tanda kadedeh. Tanda pangbakti teteh. Alhamdulillahirabbil alamin. Teteh sabarana kitu geura ngalih ka panggonan bapak hidep. Karama hidep. Mangga. Teteh ieu teh bapaknya cinta pertama teteh. Pangeran anu insyaallah satia marangan teteh. Kukituna sami teteh. Ditetep panon apakna. Ditetep sing telep teteh. Indung tunggul rahayu. Bapak teh tangkal nada raja. Bapak anu rela ngadua-dua huwa pikeun melaan saha. Pikeun melaan teteh kudu jadi anak. Kukituna sami. Disaprak teteh kubrak alam dunya dugi kadanget ayeuna estuning nyusahkeun kudu jadi bapak. Tapi kanya ah bapak taya kendatna teteh. Kanya ah bapak bakal marangan teteh salalawasna. Kukituna mangga geura sinekku sumujud kana pangkonan bapak. Sami bapak nuhunkeun karidoana, nuhunkeun kaikhlasan bapak. Nyadangat ayeuna SIM kuring insyaallah siap. Beber layar tarik jangkar insyaallah dinadangat dinten enjing. SIM kuring nuhunkeun karidoan apa, nuhunkeun kaikhlasan apa. Mamugi SIM kuring aya dina mulus rahayu ngajalankeun kahirupan rumah tangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Teteh sami mangga diwasuh sampean apa na. Mangga sampean na diwasuh bapak ieu salah saiji tanda pangbakti. Tanda kadedeh teteh ka apa. Anu mana apa tos marangan teteh. Oke ngahadirkeun teteh gubrak ka alam dunya. Teteh ieu sampean anu rela capek. Rela banting tulang pikeun melaan teteh. Geura dibersihan teteh. Alhamdulillah sapadana kitu mangga sampeana diangkat kana pangkonan teteh. Alhamdulillah mangga digaringkeun deui oge sampeana teteh. Alhamdulillah disengitan deui oge teteh mangga bapak. Insyaallah Kang Budi Haryono. Insya Allah tanggal walar dunia akhirat bakal silih ngapi ngajaring teteh aya dina jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Jalan kasayan nyaita rumah tangga anu harmonis. Rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah. Rumah tangga anu pinuh ku keberkahan. Mangga disengitan deui teteh. Angkat sampean kana pangkonan teteh. Oke teteh disuhkeun kersa mangga. Biasa sumujud karena sampean apa iyo oge anu masihan teteh berkah masihan teteh kemajaan dina hirup.
Alhamdulillahirabbil alamin. Teteh mangga sami digabruk bapana, dipeluk, dirangkul. Nuhunkeun kaikhlasan ti bapa, nuhunkeun karidoan ti bapa bageun. Bapa geus harewoskeun kecap anu bakal muatkeun aa sareng teteh. Harewoskeun bapa. Teteh gera dirangkul mama sarang apa anak teteh di paling tengah mangga dirangkul dua-dua anak mohon alhamdulillahirabbil alaminnya mama apa. Insya Allah mama sarang apa rila ridho ngelepas teteh di dadangan ayah nanya maka teteh itu ayah raka-raka tetehnya sami nuhunkeun keikhlasan ti raka teteh oke tirai teteh mangga ngalih teteh bismillah akaknya simpuring nuhunkeun keikhlasan ti akak nuhun karidoan ti aka berharewaskan kecap anu bakal nguatkan aa sarang teteh ngambah kahirupan rumah tangga alhamdulillahnya kitunya ahna aa ka teteh anu alhamdulillah dugi kadanget ayana. Sami na teteh oge nuhunkeun diikhlaskeun teteh nuhunkeun diridokeun segala kakirangan simkuring sok pilih aya sentak sengor anu teu kahaja teteh simkuring nuhunkeun kaikhlasan nuhunkeun karidoana mohon mangga karaina pidoana kangge teteh kaikhlasana nya anu insyaallah dina danget enjing baris di akad nikahkan. Teteh tiasa ngadeg mohon mama sama apa na oke ngadegnya mohon teteh di tengah digenjang deui ku mama sarang apa dipoto heulanya mohon aa teteh mangga ngadeg di dia sarang teteh oke sereng-serengnya mangga sasarangan mamah sarang apa mangga masih ada so sasarangan mamah sarang apa dicanda kapajuaran bikin acara siramannya ya salah saiji bikin meresihan reget anu ayah diteteh gitunya nya
Teteh di kursi paling tengah. Alhamdulillah. Mangga anu kahiji apa nahela apa mangga mamahna tiasa kapalih dieu pangpunten. Apa mangga tilu kalinya apa anu mimiti dina mastakana anu kadua paling tengah anu katilu kana sampeyana. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Nah, sambil diusapan Bapak mangga bismillahirrahmanirrahim. Isa rasa izin ngabersihan reget anu aya di tetehnya. Oke, insyaallah Bapak rela ngikhlaskeun teteh pi doana di sadayana. Nya mangga anu kadua Bapak di paling tengah. Mangga anu pamungkas tina sampeyana Bapak. Teteh mangga salim ka apa? Oh. Alhamdulillah gantosan mamahna mangga mah. Mamah mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Mamah oge di dieu ngadoakeun teteh, ngaridokeun tetehnya. Sing mulus rahayu teteh ngajalankeun kehidupan rumah tangga. Sami salim teteh ngamamah mangga anu kahiji rakana mangga raka anu kahiji mangga teteh mangga teteh oge nya ngiring pidoana ngikhlaskeun tetehnya. Alhamdulillah, salim teteh, mangga. Anu salajeng naraka anu kadua, mangga. Mohon. Alhamdulillah, sami mangga. Salim, anu salajengna raina mangga teh maya. Oke nya, teteh ngiring pidoa nak gitu. Dinadangan ayeuna. Sami mangga salim teteh. Mohonnya ieu mah anu paling caket gitu nya, Pak. Insyaallah ikhlas ridonya mangga anu salajengna aya Mang Emon. Mang Emon mangga. Saparantosna Mang Emon aya Mbok Hendi. Biasa. Salajengna aya Ambu Hendi mangga salim jiar pidoa anehnya Pak mangga Ambu Hendi aya ibu naha mangganya saparantosna Ambu Hendi aya Uadepit mangganya.
Dipeluk mangga salim teteh. Mangga gentosan. Uwa depit mangga salajengna. Saparantosna uwa depit aya uwa mantri ayat. Hatur nuhun pidoa ananya. Dikocorkan ku bapa. Saya kiana bapak teh imam teteh di kula wargi. Dina dinten enjing ma imam teteh. Parantos kentusnya insya Allah Kang Budi Haryono bakal tanggal waler dunia akhiratnya. Bakal ngajarin teteh ayah dina jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mohon salah satu izin bersihan naragat. Digunting sakening pak rambutna. Diandukan mamah disusutan heula punten teteh nanya alhamdulillahirabbil alamin mangga anu salajengna aya sawer panganten nya sawer dina siraman ieu silokana mas tetep saminya yen urang teh kedah mere maweh kasasamanya kedah tutulung kanu butuhnya kedah ningali kanu handap sapertos kitu mangga anu salajengna urang lajengan kana pajajaran kalih kidung sawer panganten urang biasa lajengkeun kana kidung dina sawer ayeuna. Wangi kana sanubari
gorejat sari ingkang ringkang rancaki jimat awaki. Siapnya pasihan jalan punten. Mohon dia selesai di tanah kadadahnya ya. Di apa sarang ti aanya. Alhamdulillah. Sakitu anu kapi hatur disimpuling kari rerengan. Anu insya Allah Teh Farah Dwi Lestari. Oke Kang Budi Haryono SE bakal diangkat tiga kini dan ini ten enjing. Boga jodoh anu pasti sakinah mawadah tur warohmah. Oke pangdadelna ti Meisa wedding organizer dan juga sinar fotografi dan juga videografi. Dan juga tentunya berkat dukungan daripada DME Audio Sound System. Sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.